rakyat tetap kata langsara. Mana buktina demi rakyat demi bangsa teh? Rakyat butuh bau sungut, rakyat butuh janji, tapi rakyat butuh bukti anu nyata. Iya. Rakyat butuh kenyataan, rakyat butuh, dan rakyat manu penting mah beuteng seubeuh pake murah sandang, murah pangan, keamanan terjamin. Eta buktikeun ku anjeun. Eta sederhana rakyat mah. Bener wala bener. Abong disebut wakil rakyat kabeh diwakilan ku maneh. Mobilna segala rupa beungharna diwakilan ku maneh. Ai rakyat ngege curug we ayo. Mana ieu teh nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, nu seubeuh-seubeuh, nu lapar-lapar. Sagantang 10 liter, numpak roda Haji Sirod, nu beunghar ukur nu pinter, nu bodoh mah tetep reyon. Mana buktina demi rakyat? Cing inget, ieu negara lain menang pamere ti kaum penjajah, ieu negara lain menang hadiah ti kaum penjajah, tapi ieu negara menang hese, capek, susah, payah, pahit, ketir, lara, balangsak, ditebus ku jiwa jeung raga. Para karuhun urang baheula anu mati di medan jurit, perlaya di medan danalaga, hancur di medan tempur, topati jiwa raga, nyawa nu dipalar keselamatan jeung kemerdekaan bangsa. Tuh tingali cirina, tuh tunggul anu parentul anu tugur di luhur kubur, tetenger anu hempak di taman pahlawan, lain tutunggul tempat pamunyungan, lain tetenger tempat pamujaan, tapi harawas beja ka urang sadayana pikeun berjuang di alam merdeka ku karya-karya nu nyata jeung karya-karya anu terpuji. Buktikeun ku anjeun hei wakil rakyat. Salaku wakil rakyat, salaku pamimpin, anjeun kudu boga pamadegan. Ulah sakali-kali anjeun hayang diistimewakeun ku rakyat, tapi anjeun kumaha ngaistimewakeun rakyat. Angkat harkat derajat rakyat, sabab suara rakyat adalah suara Tuhan. Rakyat di atas segalana. Rakyat di atas segalana. Ulah sakali-kali anjeun ngarahantan hate rakyat. Cilaka dunia jeung akhirat lamun sakali-kali anjeun ngawaki rakyat aing ngagugat karena konsekuensi anjeun dina mangsa anjeun jadi wakil rakyat.